Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah hiya kalimatun najatun wa kalimatul ikhlas. Tunjiwa ko iliha min adabillahi ta'ala wa qadabahu wa ta'alusuhu min ruyati gweri hatta min ruyati nafsi. Tah sababna ayeuna tauhid itu adalah matlubun. Itunya bahkan teu aya rusoh keur pikeun jalma nu ngalaworokeun kana ngaji tauhid jeung kana bodohna. Sabab pidawu Allah di Al-Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu gamuan an la ilaha illallah teh lamun maknana secara syariat jeung mana secara hakikat beda. Lamun ngamaknaan ceuk pikih memang rada beda pemikiran. Lamun ceuk pikih mah teu aya deui pangeran anu hak diibadahan ku sabenerna dina ayana illallahu angin Gusti Allah gitu ya. Ceuk pikih mah kitu. Jadi konotasi urang kana pangeran. Jadi urang teh teu ibadah ka salian ti Allah. Konotasina teh ka pangeran. Gitu nya. Tapi lamun ceuk ilmu hakikat mah la ilaha illallah. Ieu teh netepkeun ngaisbatkeun ilah wungkul ka Gusti Allah. Teu aya ilah salian ti Allah. Nah, ari ilah teh eta teh tarakub tina rububiyah sareng rahmaniyah. Rububiyah kadang-kadang sifat Allah anu goreng aya, ai rahmaniyah mah sifat Allah anu sae. Tarakub da rububiyah sareng rohaniyah, rahmaniyah teh eta teh ilah lamina teh. Nah, ieu lamun ceuk hakikat. Jadi ngamaknaan ngaisbatkeun ilah teu aya di Allah teh, teu aya di salian ti Allah, ngaisbatkeun ilah mung di Allah wungkul teh leuwih kaharti keneh di dinya. Sabab kieu kadang-kadang urang nalika urang ayeuna nyaritakeun model kieu yeuh sia teh lamun teu diurus ku aing sia teh moal hirup kehed. Nah, berarti ilah geus aya di urang. Nah, ka urang. Pan lain pangeran. Pan lamun ayeuna ngamaknakeun secara syariat teu aya deui pangeran anu hak diibadahan kana pangeran pan. Lebih jauh kan? Tapi lamun kumaha hakikat mah la ilaha teu aya ilah. Illallah angin Gusti Allah. Jadi netepkeun ngaisbatkeun ilah di Allah wungkul. Teu ngaisbatkeun ilah ka salian ti Gusti Allah. Ternyata kadang-kadang urang ge bisa jadi pangeran. Padahal pas ningali ketika ngamanaan teu aya di pangeran nu hak diibadah teh pan leuwih jauh nya pangeran. Gitu kan pangeran di Porongkoro. Sok sia teh lamun teu kaing moal cager kehed, tah eta netepkeun ilah aya di urang. Itu pada urang kadang-kadang teu nyadar. Begitu urang ucapkeun sia teh lamun teu diurus ku aing sia teh moal hirup kehed. Tah berarti urang teh geus ngayakinkeun geus mangeran, geus jadi pangeran urang dina waktu harita. Tah itu kan kejadian teh loba terjadi pan kitu. Sok dina ucapan teh. Kadang-kadang tembus kana keyakinan. Sok deh pikiran wae da rata-rata kitu. Bah sia lamun teu ku aing mah sia teh moal sukses kehed. Situ menang saha sia teh menang aing. Sok eta si aing teh kan sok ngengil eta teh. Menang saha eta euy halus menang aing. Eta menang saha? Eta cenah menang Mang Dadan. Gitu kan? Nah, berarti ngakukeun ilah ka saha? Ka Mang Dadan. Ieu kopi mending geunah kieu euy menang saha? Menang Mang Didin. Dah kan? Ilah aya di Mang Didin. Katos teh Mang Bing. Tah eta cek hakikat mah. Jika bongkar gitu. Oh ternyata ilah teh aya di urang. Cik kumaha lamun kitu hukumna? Ngaremus. Lamun urang eta keyakinan teu bisa dirobah, ngaremus. Tuh. Jadi eta mah babasaan unggulnya nang urang eta teh. Jadi ieu mah cek sim kuring dari bahasa mah geus moal bisa dirobah. Da moal mungkin menang Allah gitu nya. Kana hakikat. Kan ari kaitan mah urang gitu nya. Ari masalah urusan akidah mah kan dina hate. Jadi artina hate mah anger urang kudu ngayakinkeun ku Allah. Tong diaku ku urang. Tong diaku menang batu. Menang Allah. Nah sababna la fa'ila illallah.
Da teu aya tapak damel, kabeh oge tapak damel Gusti Allah. Urang mah jeung anu dipigawena eta mah ala kadar taksir afal Allah. Da manusia mah teu boga gawe. Kitu da gawe manusia mah disebutna teh naon? Aron hadisa. Gitu. Bisa dilama ka baturnya. Pangnyeunkeun kopi, pamajikan itu. Apa-apa. Ada apa gawe gitu. Batak nya beuki dieu teh beuki jero. Nya mun teu gaji mah pejetna. Batak lamun teu gaji mah hancur. Makanya gimana pang kudu-kuduna tuh. La ilaha illallah teu aya pada melar kecuali Gusti Allah. Nah, hiya kalimatun najat wa kalimatul ikhlas. Lafad la ilaha illallah teh ieu teh kalimah anu matak nyalametkeun jeung kalimah ikhlas anu bisa nyalametkeun si jalma nu ngucapkeun kana la ilaha illallah min adabillahi taala. Dina adab Gusti Allah taala wa godobahu sareng kabendu Gusti Allah taala gitu. Wa tahlisuhu jeung bakal ngaikhlaskeun ka eta si jalma min ru'yati ghairihi tina ningali dirina hatta min ru'yati nafsihi. Tina ningali salianti Allah hatta min ru'yati nafsihi sehingga ningali kana dirina. Rata-rata eta teh ya Allah pangese-hesena udah ngaleungitkeun si aing teh. Ngilu we si aing. Jeung anu loba teu nyadar mah ketika ngomong tapi terbesit dina hate teh aya hayang kapuji eta teh. Hese eta teh mangda pangese-hesena. Lamun dina ngomong teh gitu ngomong oko tawadu tapi jero-jero hayang kapuji eta teh. Poe anu susul mah teu taradaikeun nyararita. Ya Allah. Tak Allah jelas di dieu ditabina ku fil amar fa'lam kanyaokeun ku anjeun tamatak wajib syar'i teh ieu. Fil amar wajib syar'i gitu. Wajib syar'ina fardu ain. Dari fardu ain mah kan teu bisa ditambahan ku batur. Sakalina doraka. Sanajan ayeuna jeung anak jeung pamajikan. Anak pamajikan teu bertauhid anggar cilaka. Fataku angfusakum wa ahlikum nar. Dalam loba manu cilaka mah gara-gara nama ieu kan. Tidak kusabab urang teu apal kana tauhid sehingga tiba kana musyrik gitu. Anu mata kabatalkeun kana syahadat teh pan diantarana dinya musyrik teh. Wa huwa mustajimun fi majumi jajiman qat'iyan bihi. Tah, ieu teh mustajamun. Hartosna mustajamun teh anu kacida dipastikeunana, anu kacida diwajibkeunana. Gitu. Naon sababna pangna ayeuna bertauhid urang kudu teh lintipai syirki supaya nolak kana musyrik gitu supaya nolak kana musyrik ka Gusti Allah taala azza wa jalla imma minal istiraki masalah aw mujasimah aw mumadah awil madah awil musyabihah awil munasabah aw musakalah aw muwajinah aw mutobikoh walau alam. Jadi supaya ngaleungitkeun kana syirik, supaya nolak kana musyrik, kepikeun jalma nu ngucapkeun kana la ilaha illallah. Situ kana bertauhid. Dina jenis musyrikna mah nah urang teh ayeuna teh ngamumasalahkeun Gusti Allah jeung makhluk. Mujanisaniah atanapi ngasajiniskeun Allah jeung makhluk. Wa musyabihah nyarupakeun Allah jeung makhluk au munasibah atawa ngamunasabahkeun Allah jeung makhluk au musakalah gitu nya jeung sajabana. Jadi pentingna ngaji kata kana tauhid teh ternyata keur nolak kana otak daun iman mah hebat nah musyrik bae anu dipun anu diomongkeun teh itu sebab lamun jalma teu ma'rifat kana musyrik moal ma'rifat ka apa. Dan mata kebatalkeun kana musyrik teh kana marifat teh ada dia ku ayana musyrik. Pan ieu teh lolobana zaman musyrik teh karena teu paham kana musyrik. Nya teu paham.
pangna teu paham jalma kana musyrik teh kusabab teu dibahas musyrikna. Gitu. Jarang juga bahas musyrikna. Asal lempeng we asa geus bener kamu bari getol ibadah. Ajengan ngawuruk ngarumasakeun we asa meunang manehanana. Ya, anger. Kitu tah di antawisna si aing si aing babalatakeun hate ya Allah.